gue mau pergi ke sesuatu tempat, guys ya. Nanti gue akan tunjukin, guys ya. Gaskeun. Pokoknya mah ayo. Kita mau ngadem, guys. Mau niis-niis gitu kan. Cuacanya gini amat, gak enak. Kita mau cari tempat yang benar-benar adem, guys ya. Gaskeun lah yo. Mantul. Pokoknya mah, guys. Kita masih bersama Bang Cungkring, Bang Viral, guys, sama si Gugun. Nanti kita gaskan, guys. Mantul. Wah. 2Z, guys. Ya, mantul sekali pokoknya. Gaskan, guys. Ayolah. Kita gaskan ke dia, guys. Cari tempat yang adem, guys. Di mana ya? Ntar di sana lah. Gaskeun, ayo. Mantul. Ikuti aja, guys. Nanti gua akan bikin konten yang menarik nih buat kalian semua nih ya. Karena gue masih bareng Bang Viral, Bang Cungkring, sama si Gugun. Gaskeun, guys. Mantul kepala. Wah, ini banyak yang ini merpati, guys, loh. Banyak sekali. Enak deh buat ngadem. Cuacanya bagus sekali, guys. Mantul, mantul. Emang. Oke, guys, nanti gua akan lanjut lagi ya kalau udah nyampe di tempatnya di sana, guys. Uren, ih si anjing naon, eh. Naon? Hah? Ih. Siap, ulah gitu anjing. Iya, soe. Mana naon maksud iya baju baturan orang? Lebih ka soe. Eh, si sok gantian. Eh, parah. Eh, iya, Mbak. Heh, saya kudu nangke kupling. Jaba gede ieu mah. Sia goblok. Goblok. Ya di lemburna meureun ieu nya. Lain kuduna sing sopan ieu tepi ka teu ka kieu eudeh. Ya, Mang. Iya, teh jalan butut. Motor aja mungkin tuh gandeng. Iya, masalah gandengnya belum boleh dikebar. Kal. Teuing atuh. Ya kitu rel tinggal itu. So. Kok
goblok. Oh, anjing. Si sorangan yang ngobatan nih. Oh, kasieun. Oh, kasieun. Ya bati isen kieu. Arek delenggur si aja tuh tesopan kitu cara nama. Hargaan pengguna lain goblok. Heeh. Atau hargaan pengguna lain tapi mau motor digerang-gerung. Tinggal itu sia, yo, rewek yo. Ah. Udah makina yo. Ya pakaian lain nang mulung, menang meuli. Pan aing teh muli teh make duit meureun ieu teh rarese muli teh. Sok ya, eh kumaha ieu. Terus eta jadi oh, ada amun tegerang-gerung aing mah kitu. Ih, panjalanan. Iya. Amun jalan butut bisa kan di ieu. Ngomongna. Gaur-gaur. Bisa mereh lamun. Si kuing diruntung. Negara biasa wae. Heh, dah heula urang teu ngareuna, urang di lembur sorangan, salira di lembur urang can aya pernah nu kitu. Nu kitu nu kumaha? Nu kitu nu keluar gaur. Panjalanan butut habis. Aman-aman aya. Aman. Hese tuh dah motorna metik mah ngarasakeun. Muna kupling mah. Aing teh niat keluarga. Heeh. Keluarga geber lini ku aing. Heeh. Yo, kayangna kumaha ayeuna? Eh. Gantian baju. Iya, mun ngangkat sia yo. Heeh. Mun baju na pejen. Ning, baju sia. Ih. Anjing. Ai. Mun mun tengkat. Anjing. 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 Iya, deh. Sok. Saya ke mana? Hah? Jing. Goblok. Setan. Melaga hirup sia. Wuh, anjing. Lemong. Goblok. Anjing bajuna ganti ku seta anjing. Lain atuh dia euy. Untung tak kasih. Anjing lah mau ditunggur kan eta. Anjing ada mau disuruh. Eta karma anjing. Tah deuleuh hese naon euy? Tah rarak dagang. Bok anjing. Naon tah? Bawa. Bawa. Anjing teh sah piceun. Anjing. Mun kerabot atuh mau pula. Tuh bajuna ganti waduh itu ganti. Anjing ek ngajago kalah kitu. Hujan tuh Gun. Ah boga. Selebrasi juga Bang Paropo. Saya tinggal geus lah. Geus lah. Bunga era euy. Geus bae. Geus bae lah. Ketang we. Ke dianap. Engke we engke. Engke engke lah. Dianap we engke. Ke dianap. Ayo. Make jas hujan meh ade. Tolol emang. Thank you.